Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buah salam, buah salak, jeung daun sawit anu ngajawab salamna kompak, mudah-mudahan singgera loba duit. Tah kencang karena urusan duit mah. Punten ka operator, ye basna taekeun heutik, basna taekeun, triple taekeun, volume taekeun. Ye geus saminggu kula teu naek-naek. Sawang sulan deui ibu bapa malah mandar kasalamatan kanggo urang sadaya. Mudah-mudahan dengan ponggokan salam pribados anu mangrupakeun hakikat doa berbentuk kalimah salam, mugia nu ikhlas nu ridho jawab kana ieu salam kalayan berkah wasilah kumpulna urang dina ieu mahfalah. Mudah-mudahan urang sadayana sing dipasihan kekuatan keimanan sareng kaislaman, disalametkeun dunya rauh akhirat, babari milik babari rejeki kangge bekal ibadah kalayan ubudiyah ka Allah subhanahu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laila. Wassalatuhu wassalamuhu ala rasulihil mustafa wa habibihil mujtaba Sayyidil Murtada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram anu ngawaler make kalimah-kalimah thayyibah secara kompak jeung serentak. Allah didoakeun ku kula mudah-mudahan sing panjang umur, barokah milik rizkina ya robbal. Nu boga hutang singgera lunas eta hutangna, nu amina pangkencengan eta panggedean. Aya nu boga hutang aya nu boga hutang aya. Punten ibu bapak, rata-rata lamun di lembur pesti mah ibu-ibu sok boga hutangna ka bank. Tah sigana moal jauh jeung di dieu. Aya nu boga hutang ka bank emok aya. Abdi yakin jeung percaya ibu-ibu anu boga hutang ka bank emok salat maghribna moal khusyuk. Usolli fardul maghribi salasa. Barina hatena isukan marebo aing angsuran deui Rodiah.
ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Al-ayah sadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Al-hadits wal ma'na wallahu wa rasuluhu alam. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Wa qabla hijratin nabiyil isra min makkati laylan likudsin yudra. Wa ba'dal isra'i urujun lis-sama hatta ra'an nabiyyu rabban kallama. Min ghairi kaifin wa hisarin wa aftarad alaihi khamsan ba'da khamsina farad. Ay yajibu ala kulli mukallafin ay ya'taqida anna Allah subhanahu wa ta'ala akraman nabiyyahu bil isra'i wal mi'raji laylan fi nahwi salasi sa'atin aw arba'i sa'atin aw nahwi dhalik. Sadaqallahul azim wa balagha rasuluhu nabiyyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirina walhamdulillahi rabbil fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanasikun. Toreng nang ngenaheun tante malolongo bae, ngenaheun tante ngerti tante ih babatingan. Hayang dibere nu ka arti hayang, hayang dibere nu ka arti hayang, denge ngahiliwip angin bijil tinatung. Ulah seuri rodiah naon eta? Ari geus nyaho mah aing bisi teu ngarti doang. Atuh kunaon jing sarua jeung tatangga kula. Sore isuk beurang peuting nyetel musik laguna lagu barat, ditanya ku kula nyetel musik naon sia? Lagu baratan. Ngeunaheun gitu. Atuh ngeunaheun lah ustad mah teu gaul. Sial dong aing dihalokeun teu gaul. Terus yang ngarti? Henteu. Cek aing teh sia mah persis ibu-ibu di Kendal. Fasadun kabirun alimun mutahatikun wa akbaru minhu jahilun mutanasikun. Barang bu, ya Rabbi bil Mustafa baligh maqa waghfir lana ya wasi'al. Ya teh jaman geus akhir, bantuan rodiah. Ya teh jaman geus kudu asa kasakmik bisi hirup nati jung ka agama kudu mik. Tangenahan sia mah tinggal kir doang. Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqa waghfir lana ya wasi'al.
ulah loba goreng sang, ulah sangu mengawadang mang, ulah loba goreng sang ka kiai ulah heu bisi hirup na cilak di akhirat asup nara tah pentinggal kak doang. Hadratul mukarramin para alimil ulama wa zu'ama, para kiai, para asatid, para hujjaj, tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh terkemuka bil khusus kersana guru urang sadayana al mukarram Abah Kiai Haji Abu Hasan, kersana al mukarram Abah Kiai Ibo, kersana al mukarram Abah Kiai Haji Faruk, kersana al mukarram Kakanda Ustadz Badruddin, kersana al mukarram Abah Haji Hujairi, oge kafara masyayikhil kiram wa asatidil kiram. Hapunten kasadayana para guru, para kiai, para ajengan anu teu tiasa disebutkeun namina satu persatuna insyaallah. Tengirangan rasa ta'zim peribados, rasa mahabbah peribados kapal guru, para kiai, para ajengan jauh di jugjug anggang di teang dongkap kana ieu panempatan insyaallah peribados nyurung doa, bahkan urang doakeun para jamaah sadayana. Mudah-mudahan guru-guru orang anu masih araya kene sing diparanjangkeun yuswana anu barokah, amin. Tambih-tambih kasehatanana, tambih-tambih milik rizkina, tambih-tambih ilmuna, tambih-tambih santrina, ya Rabbal ya Rabbal. Ibu bapak hadirin kaum muslimin, hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Awalan muqaddimah peribadah sok ngadoakeun ka para ulama. Awalan muqaddimah peribadah sok ngadoakeun ka para kiai supaya barokah panjang umur. Kunaon sababna kurang ulama, kiai, ustad kedah didoakeun sing panjang umur. Punten sebab lamun aya ulama maut, kiai maut, ustad wafat, ulah pun bilangan 10 tahun, 15 tahun, bahkan 20 tahun can puguh orang Kendal bakal menang gantina. Betul apa betul? Betul apa betul? Kenapa harus sampai terjadi seperti demikian? Karena terciptanya seorang ulama, terciptanya seorang kiai, terciptanya seorang ustadz bukan keluar dari fakultas mewah, bukan keluar dari universitas tinggi, tapi terciptanya seorang kiai, terciptanya seorang ustadz eta kaluarna di pondok pesantren alias balai rombeng anu loba tumbilaan. Ayah santri, ayah santri, hidup santri, hidup santri. Pak emang mulai didis ya dak. Makanya punten mang hirup jadi santri ulah putus asa, ulah leutik hate. Meskipun untuk saat ini santri secara legalitas tidak diakui oleh pemerintah, secara legalitas santri tidak diakui oleh negara, tapi kiprah santri, akhlak santri, ilmu santri eta anu dibutuhkan ku masyarakat mah lain ijazah. Betul apa betul? Ulah salah koski ge besti sebenarnya S1, SD kelas 1 dekat kelas 2 teu naik eureun aing. Makanya ketika di kampung Kendal ayah santri kudu karunya kasan ieu lamun di lembur eueuh santri anu belajar ngaji amil jurmiyah tasrifan sorok ngelal ngasal doraka, ieu orang Kendal jeung tai-taina. Makanya ulah hewa ka santri punten di solear mah nyaho solear nyaho di lembur kula solear nyaho punten eta lamun nyebut solear sok inget kana naon? Allahu Akbar. Aing jauh-jauh ka dia di monyet-monyet. Eta sok aya ibu-ibu saking hewana ka santri sok ngaledek ka santri. Kumaha cenah ngaledekna? Nasi uduk ikan bujair, santri buduk kanjutna laer. Punten kula punya pengalaman yang sangat menyakitkan. Awal tahun 2022 belajar ngejah di Ciapus diritu di Balaraja. Tuh sarang Kang Kiai Haji Dahlan tuh rencangan abdi saprofesi eta. Kabeneran eta balai rombeng ngarendengna jeung pabrik jeung kontrakan dikencet di tengah-tengah. Anu ngontrakna orang Palembang, orang Medan.
santri mapan gariung bae piheweun jelema eta sok diledek bae ku si mbak-mbak. Diledek santri ieu asal meuli sambeleun meuli gorengan kami karep diledek eta ku si mbak-mbak kudu ngontrak. Kumaha cenah ngaledekna? Ikan teri diirisin, melihat ombak rasanya takut. Anak santri pada miskin, nggak punya sempak mencuri cangcut. Santri juga manusia guys, punya rasa, punya hati. Ketika diledek kos gitu nyeri aing ge. Cek aing tambah mbak dengekeun ku banget sia. Buah nangka rasanya kecut kalau dimakan dengan bijinya. Buat apa mencuri cangcut kalau tidak dengan bijinya? Cekulata santri jeung dilawan dia mah macem-macem bae ka santri. Santri mah peureup tegas. Bener, udah dianggap enteng santri mah. Hebat mainna mah. Kerelempangan di tengah jalan hayang ngising jeung babaturan mah ngising dina cukang ceplang cemplung nya nama ngahenen bete kadenge suarana. Kalau bahudang begitu orang poho samping teu kasingsakeun. Allahu Akbar. Santri mah hirupna eueuh kapusing. Tengah peuting hayang ngaliwat beuteung lapar. Aya pagar kiai beak dimbat. Budak santri mah eueuh kapusing. Habis bulan duit geus beak, tinggal nelpon doang ka kolotna. Assalamualaikum Bah. Waalaikumsalam Ceng. Enaon Ceng? Duit beak Bah, duit. Siapa duit baik karena kayak kamari kue ini kiriman 500.000. Cek anak tete, Bah, duit 500.000 zaman kuari mah ikan naon jing. Pakai beli kitab Sapinah gereng saya. Udah. Ayah kita itu Sapinah hargana kuat 500.000 gitu. Bisaan baepan budak kuari mah. Orang pakai mayar hutang kalah jada. Budak kuari mah jatuh di mana? Di kobong sarua bae, malesan paket bae. Ajupan paket datang, santri na eueuh kiai kau belak teh mayaran. Mudah-mudahan santri anu di kampung Kendal mudah-mudahan sing dibarokahkeun ilmuna, sing manfaat ilmuna, sing istiqomah dina thalab ilmuna. Ya Robbal. Oke teka kantun anu ku pribados dihormati segedap jajaran aparatur pemerintah menawi aya. Bapak Lembur Raja Desa, Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT. Aya Bapak Lurah aya. Bapak RW na aya. Bapak RT na aya. Alhamdulillah. Doakeun kurang RT lah terutama. Sanajan RT pangkat panghandapna gaji pangletikna dicerekanan pangbekina dipaido pang tukangna. Saha eta? Padahal fungsina panglobana. Mana RT? Hidup RT. Ulah macem-macem eta fungsina panglobana. Ayeuna orang Kendal lamun kalengitan kotok laporan ka saha coba? Lamun kalengitan embe lapor ka saha? Lamun kalengitan motor laporan ka saha? Aya nu nganjang ti dia 2 poe 2 peuting teu balik-balik laporan ka saha? Orang anu nganjangna ge. Ieu sia mah RT kabeh bae. Doakeun kurang para pejabat aparatur pemerintah anu aya di lembur urang di kampung urang mudah-mudahan sing dijadikeun para pemimpin anu amanah. Amin. Para pemimpin anu adil tur bijaksana, para pemimpin anu tiasa nyaah cinta ka masyarakatna, komo bari jeung bisa daek ngajak kana jalan kahadean, daek ngajak kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu. Naon sababna para jamaah sadayana lantaran lamun urang boga pamimpin anu amanah, boga pamimpin anu adil tur bijaksana, boga pamimpin anu tiasa nyaah cinta ka masyarakatna, komo bari jeung bisa daek ngajak kana jalan kahadean, daek ngajak kana jalan anu dipikaridho ku Allah Subhanahu wa taala. Geus yakin pasti ieu negara urang, lembur urang, desa urang, kampung urang bakal subur makmur gemah rifah loh jinawi, sehingga Allah bakal ngajadikeun negara urang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Insya amin ya Allah ya Robbal. Segenap jajaran panitia penyelenggara, para donatur anu sami-sami ku pribadi sangat dihormati, mudah-mudahan atas segala perjuangan kerjasamana mudah-mudahan sing dibalas ku Allah Subhanahu wa taala kalayan balasan anu berlipat ganda. Amin ya Allah ya Robbal.
Abdi yakin jeung percaya orang kampung Kendal mah kompak. Betul. Betul. Sebab acara semeriah ini, acara sesukses ini tidak akan bisa terselenggara kalau hanya diprakarsai oleh satu orang saja. Betul apa betul? Abdi yakin jeung percaya ieu acara menang urun bari jeung harares siang aku. Tapi sanaos bari jeung kitu mudah-mudahan urang sadayana sing dibales ku Allah Subhanahu wa taala kalayan balasan anu berlipat ganda. Amin ya Allah ya Rabbal. Tikakantun anu ku pribadas dihormati kamu rotibul acara, mudah-mudahan anjeunna sing ditambih-tambih kamuliaan ku Allah Subhanahu wa taala. Wa ba'da salam teu hilap ti payun hayu urang sasarengan manjatkeun puja sinarang puji ka Gusti Nu Maha Suci. Puja urang sanggakeun ka Allah anu Maha Kawasa, sholawat miwah salam mugia senantiasa dilimpahkeun ka paduka junjunan alam baginda urang sadaya anu mulia, habibana wa syafi'ana wa nabiyyana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke, tehilap ka para kaluargina, para sahabat-sahabatna, para tabi'in atbat tabi'in, berikut urang sadaya mudah-mudahan kelak di yaumil kiamah urang sadaya nasing kenging bagian syafaatul uzma. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Bu, hayang asup ka surga, hayang asup ka surga. KBG satang kubing langit, satang karaking jagat, baik jelema tukang ibadah maupun jelema anu doraka. Begitu ditanya hayang asup ka surga mah KBG hayang asup ka sur. Urang mah KBG hayang hirup bahagia embung cilak, hayang ngahutang embung mah ye siapa medan leupas tina kitu eta mah. Ayeuna urang hayang asup ka surga ngandalkeun naon? Ngandalkeun ibadah urang anu mana? Besti punten aing mah tukang salat, keula. Salat urang eueuh ilmuan mah belum tentu diterima ku Gusti Allah, betul? Bes aing mah tukang salat. Kadang-kadang salat urang mah sosolatan. Begitu takbiratul ihram, Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Keur maca Fatihah ingat kembalian meuli sabun dina sunduk 25.000. Keur salat aduh duit aing saya meuli sabun dina sunduk asana ku bapana ieu pake meuli rokok. Tuh salat urang teh akos kitu. Asana kujang jauhin salat urang model kos kitu bisa ngasupkeun urang kana surgana Allah, lamun lain karena syafaat baginda urang Nabi besar Muhammad. Maka ayo tanamkeun rasa cinta urang ka Kangjeng Rasul yo dalam momentum Isra wal Mi'raj baginda urang Nabi besar Muhammad. Sebab urang hadirna ti dieu teh karena cinta, Bu. Euy neng mana parawan? Naon cinta? Ciuman indah namun tiada arti, waduh sesat eta mah. Ngade tanamkeun dina anak urang ngaran cinta cek agama teh al-mailu daimul qalbil haimi, ketertarikan yang abadi disertai dengan hati yang gelisah. Tuh urang ngomong-ngomong cinta ka Kangjeng Rasul, ngomong urang cinta ka Kangjeng Nabi, tapi orang males maca sholawat, nek pelebah mana syafaat datang na ka urang. Betul? Pan kudu aya perjuangan anak, kudu aya pengorbanan anak. Ayeuna urang cinta ka Kangjeng Rasul, cinta ka Kangjeng Nabi, maca sholawat ka Kangjeng Rasul, maca sholawat ka Kangjeng Nabi, eta teh salah satu perjuangan pengorbanan urang, bukti urang bahwa urang cinta ka Kangjeng Rasul. Insya sebab urang ngandalkeun ibadah urang model salat nu tadi jang jauheun. Salat urang mah bisa ngasupkeun kana surgana Allah lamun lain kana syafaat Rasul. Ustad aing mah sok puasa. Besti aing mah puasana rajin loh. Puasa Rajab sabulan jampleng koing dilakonan. Puasa Rajab.
Puasa orang mah puasaan ala kadar mindah kendahar ti berangka peuting. Atau puasa model orang majing jam 4 kene geus ngaharepan meja, di luar meja aya kolak aya gorengan. Kok mau bapana budak cenah geus molotot bae neulekeun kolak karena jam deui, karena kolak deui, karena jam deui, karena kolak deui. Aya minantu lewat beak, minantu cerekanan budak coba ya tak jam paeh itu. Nah, puasa orang mah kos gitu. Aya kotok lewat, kotok digebuk. Aya meong lewat, meong diliak. Meong jeung kotok diburi ngobrol. Sia boga salah naon ka eta nyaho aing kitu nyaho. Punten pan hawa laparnya. Hawa lapar puasa. Cek mana teh, cek mana budak cenah coba ka ditu jeung bah. Sosorean tuh teleh batur ka mana be maca Quran tak kumaha. Kaedanan jeung kudu maca zikir, maca sholawat mah atuh ngaleuyeur ka mana be leumpang ka sisi cai. Neuleun nu ngambang koneng asa neuleun pisang goreng bae. Lumpat ka pipir iman neuleun paciringan asa neuleun cingcau bae. Atuh jam 5 kenes nagok deui bae di hareupeun meja neulekeun gorengan, neulekeun kolak, neulekeun kadahareun. Dur beda datang waktu maghrib jadi tungguan bae di hareup meja. Allahu akbar, Allahu akbar. Can barbar acan bala-bala beak dalapan. Tah puasa urang teh model kitu. Asana kujang jauheun puasa urang model kos kitu bisa ngasupkeun urang kana surgana Allah lamun lain karena syafaat baginda urang Nabi besar Muhammad. Ibu bapak hadirin kaum muslimin hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Geus urang mah wiridana sholawat doa supaya urang hirup barokah, supaya urang hirup namul mulia. Siap maca sholawat, siap maca doa, siap. Allahumma barik lana bareng fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana salatullah salam ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin. Alhamdulillah. Makanya kurang contoh kolot-kolot kurang baheula. Kita contoh orang-orang tua kita terdahulu. Meskipun kehidupannya sederhana, makan sederhana, pakaianana sederhana, tapi ketika datang waktu maghrib, ba'da maghrib, memeh subuh, ba'da subuh, rame ulah pun di lembur, di kota rame anu maca Quran, rame anu zikir, rame anu maca sholawat. Baheula imah nu belah kanan maca surah Yasin, Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Imah nu belah kirina maca surah Tabarak, Bismillahirrahmanirrahim,
Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baheula. Memeh maghrib ba'da maghrib, memeh subuh ba'da subuh. Rame. Budak laletikna tah umuran 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun belajar ngejah. Baheula. Mim jabar mata aja bertasin jaresia aja beria bapak sebut aja bertamata sia buta. Ba'da zuhur budak laletik na belajar ngaji amil. I'laman awamila fi nawi mi'atu amilin urwan siraing satu nesake awamil ing dalam ilmu nahwi ku jumlah 100 amil. Kelar baheula mah. Malam salasana nasrib fi'lun sulasiun idha yujarradu abwabuhu situn kama satus rodu. Baheula mah kelar. Budak wari punten gampang ngomongkeun anak batur mah. Ngomongkeun anak batur mah gampang. Anak kula sok kasebut tadi ustad ku batur. Anak kula umuran 3 tahun 4 tahun ngejah macan bisa, lamun nyanyi mangus bisa. Allahu Akbar. Nyahoti mana cek kula teh. Atuh begitu kula keur diuk nyalende eta anaknya lindung gitu dina pintu bari nyanyi. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah teh bukan berarti tak mau. Ih, budak leutik umuran sakitu geus bisa nyanyi. Ulah pun budak letik budak pamuda kuari mah punten di lemur kula kan ini baroga aplikasi tai kotok. Hah? Aplikasi naon? Oh eta. Aju baroga Facebook pan baroga email ngaranna emailna pan www.karijut.com. Ngaran Facebook na Inces yang tersakiti. Anjay. Fotona diganti kunyana profilna Marsanda. Waduh, ketemuan jeung budak pamuda, cek budak pamuda. Wow, ini mau kerijut. Allahu Akbar. Teu di mamahna ku ari mah. Teu budak ngorakna, teu budak leutikna. Urang teh sebenarnya mah lain keur dijajah fisik, keur dijajah akidah. Supaya orang teh poho ka Allah tah lewat kos kitu setan gepeng eta tangkurak Yahudi teh kos kitu ngade butuh bimbingan tinu jadi indung jeung bapana bisi anak orang cilaka ke indung jeung bapak ka bawa naudzubillah min ya beda jeung zaman kuari mah. Zaman kuari mah asal mantes maghrib be musik begede-gede. Kobo lawan malam minggu imah nu belah kanan imah anu belah hareup embung ele nyetel musik India digedekeun cahai tujko jange hardang merkim hidelsi ye pyar na gagung segandeng si aing disawer henteu aing disurakan lain kuna naon aing lamun ngaji bae aing bisa ditinggalkeun lantaran ku aing geus kadeuleu ye beungeutna lain beungeut hayang ngaji atuh kadeuleu ye jelema nu geus kulap ngaji mah tiungna dengdek ulah dihadekeun onah geus kitu bae atuh bapak-bapak geus sarua ieu kana ngaji mah hulapeun. Ya aing nanya ya, itu tiap minggu pengajian aya sakitu pinuh kitu. Atuh geus nyaho ieu aing ge geus kabaca, moal beda jeung di solear. Geus kadeuleu ieu bapak-bapak anu hulap ngaji mah suku diangkat hiji teh sulap. Peci dengdek, ulah diadekeun mang tenang bae mang. Kabeh geus hulap di bawah ngaji mah. Tapi urang ulah bosan, Bu. Euy. Lantaran ngaji mah ibadah wajibna wajib jasa dina momentum Isra wal Mi'raj teh hasilna salat lamun teu diilmuan ku urang inggis salat urang teu diterima ku Gusti Allah. Fakulu
zuluman bighairi ilmin ya'malu a'malu mardudatun la tuqbalu. Salat ge kudu aya ilmuan. Inggis lamun urang salat teu aya ilmuan, salat urang teu ditarima. Inggis salat urang teh ditolak. Naon sababna? Ketika salat urang teu ditarima, maka ibadah luar daripada salat pun moal ditarima. Idza ruddat sairul a'mal wa idza kubilat sairul a'mal. Nauzubillah min zalik. Yo, makana wajib. Makana cek Kangjeng Rasul thalabul ilmi faridatun. Jadi nyiar ilmu teh wajib. Faridatun, lain fardun deui. Tak anu aya di lapa faridatun tadullu ala mubalaghah nuduhkeun wajib jasa nyiar ilmu. Ilmu di mana? Ilmu anu pikeun ngama'rifatkeun diri urang ka Allah, ilmu anu pikeun ngadeukeutkeun diri urang ka Allah, ilmu anu pikeun ngesahkeun ibadah ubudiyah urang ka Allah Subhanahu. Di mana ayana? Di majlis ta'lim. Tak ieu para jamaah sadayana, yo salawat insya, zikir insya, memeh subuh, ba'da subuh. Lah boro-boro ustad, salaki kami mesek dihudangkeunana. Babaribu trik ngahudangkeun salaki mah toelan irungna. Udang. Toelan irungna supaya ulah marah. Can hudang keneh bae turun kana beuheung. Hudang kak hudang. Can hudang keneh bae turun kana bujal. Hudang kak hudang. Can hudang keneh bae turun deui ka handap. Hudang. Insyaallah hudang. Etana. Allah. Kelar baheula mah pan. Assalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Lamun di lembur Kendal air maca tahriman kos kitu beuh, insyaallah orang Kendal bakal gitu. Allahu akbar, sholawat zikir kurang biasakeun insya aing mah keur pusing tat boro-boro hayang babacaan kos kitu. Kunaon? Lah salaki aing mah boro-boro usaha tere batur ku aing titah ka Jakarta ge ngan ukur doang. Kunaon kitu? Punten tetangga kadang-kadang aya nu kararitu Bu ngadu ka ustad aya naon? Pamajikan kita salaki kulama titah ka Jakarta, batur mah balik di Jakarta jadi jelema. Aing rada mikiran ya salakina balik jadi naon ya. Jadi orang bedul atuh salaki kulama eueuh ka mampu kumaha? Atuh tita jualan es tabur bae. Terus atuh kukula tita ngendekan mobil Rudi be. Kumaha atuh kuari daekeun aman gitu raga bae. Terus gua hari salaki sia gawe naon atuh? Alhamdulillah kamari ngajual kebon 2 petak. Jauh atuh loba duitna. Lah gandeng ustad. Biar aku yang pakai modal ngawarung. Waktu alhamdulillah maju menenya warung na maju alhamdulillah. Boro-boro ustad bangkrut. Aisyah unsa kumaha anjing bangkrut teh? Atuh salaki kami ngambaliana salah bae. Cek ulah teh geus meuri racun bae ge. Terus atuh tadi racun mah nggak salah ke siapa. Allahu Akbar. Kadang-kadang awe mah lamun eueuh duit pan ujianna teu dinga. Awe mah dibere ujianna ketika salaki keur balangsa. Bener. Tapi lamun lalaki dibere ujianna keur loba duit. Bener teu? Aya nu ngopenan rang. Nah, aya teh dia. Moal aya teh dia mah moal nu ngaku gitu.
Allahu Akbar. Ustaz aing mah boro-boro aing mah teu hayang maca sholawat, aing mah teu hayang maca zikir. Kunaon anjing? Salaki aing bobogohan bae. Terus atuh aing mah kitu be, aing sok galau be, aing ngadengekeun musik be. Ye sia mah belon. Atuh si Junah. Ya Allah Junah nu bener jeung sia mah coba salaki keur kitu ge atuh kumaha be sholawatan zikiran coba minta ka pangeran supaya hatena eta salaki sia dibenerkeun. Geus kula gila, kula capek. Aja namanya eta pamajikan galau. Perasaan ku berbakti untukmu, makan minum ku siapkan semua, mati atau hilang perasaanmu, atau memang pindah ke lain hati. Lalu aku harus masa si aku ide ibu-ibu orang kenal mah baturan si April kabeh. Bisa neruskan nyanyi kudu bisa neruskan maca Qur'an insya teruskan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshirul mu'minin. Lain Allah teruskan Rodiah. Ari tadi aing nyanyi sia nyamber bae. Giliran teruskan maca Quran mah Allah. Geus lamun teu bisa neruskeun ku aing dilempar ka bapak-bapak. Ibu-ibu nyerah cenah mang, bapak-bapak teruskeun. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu cicing, bapak-bapak teruskeun. Qul huwallah Allahus lam yalid walam yakul lahu. Tepuk tangan jeung bapak-bapak. Cek nini teh ya besti siapa curang. Terus punten besti mah dia mana ngomong tilo kebal komo ieu malah kadiala kadar silaturahmi be ulama ngomong mah tulah kebal lah singkat padat melekat yang penting mah balikna mawa. Oh geus kitu cocok bae aing mah. Ngan punten ieu ka haji dalan ya biasana berkat jeung penceramah talian kana kardus. Ngan ngomong-ngomong berkat dina kardus kubah poho taliana nu kenceng. Lain guna naon besti kamari tahun 2023 diundang ceramah ka Maja jeung Karangkas ngudag acara kadua Karangkas. Di Maja dibere berkat ku panitia buru-buru naliana kurang kencang pelebas batu aya polisi tidur berkat nguablang kabeh. Waktu berkat acak-acakan di tengah jalan. Ranginang ngegorolong tengah jalan. Tengah peuting aing ngudag-ngudag ranginang jeung opak. Ranginang kenceng aing kenceng. Diudag teu kaudag. Benang-benang di rumah sakit misi. Allahu Akbar. Terus. Bener ya ibu-ibu lain. Ulama teu mana nu rame pengajian di mana ke ibu-ibu bener. Pengajian unggal poe nu rame. Muludan nu rame. Muharraman nu rame. Isra Miraj nu rame. Ngaridit nu rame. Tuh ngaku sorangan pamajikan saya tada.
Abe nu rame ibu-ibu bener. Alhamdulillah. Tayo para jamaah sadayana. Sholawatullah poho. Wirikeun kurang. Ulah poho ngaji berang penting urang nyorogeun ka guru ka kiai, kenalkeun anak urang, kenalkeun diri urang ka Allah, kenalkeun diri urang ka Rasulullah lewat majlis ta'lim, lewat pengajian. Sebenarnya pengajian kos kieu mah lah teu sapiraha meunang hehe doang. Bener teu? Anu ngabebener urang ngalaudu, anu ngabebener urang rukun salat, atuh ustad di dieu, kiai-kiai urang setempat nu luar biasa jasana, luar biasa kailmuanana. Makana urang syukur alhamdulillah ketika di lembur urang aya keneh kiai, aya keneh ulama anu daek ngajaran urang ngenalkeun diri urang ka Allah. Alhamdulillah. Ieu para jamaah sadayana dalam momentum Isra wal Mi'raj, yo kuatkeun keimanan urang, yakinkeun anak-anak urang kana naon bahwa Isra wal Mi'raj teh pernah terjadi ka baginda urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Carana titipkeun anak urang ka kiai, titipkeun anak urang ka ustad supaya anak urang wauheun ka Allah, nyaho kana hukum-hukum Allah. Ustadna bere du osok atuh kadeuleu ieu potonganana ge. Punten kula mah ya boga pengalaman. Ulama di imah ieu majelisna masih keneh bilik. Anu ngajina aya meureun 15-an mah. Bilik can anggeus-anggeus acan. Atuh asal aya nu ngaji budak motongkeun bilik hiji. Asal aya nu ngaji pake tutunjuk bilik mau potongkeun deui hiji. Atau aya sabulan majelis aing beak bilikna. Bu atuh ustad ge butuh kana duit, eueuh duitan mah watu salat dohor urusanna make kunut. Pikir ngubeng. Ya Allah ya Rabbi. Hadirin kaum muslimin, hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Isra wal Mi'raj. Gurah gareh molo tereh 5 menit deui. Isra wal Mi'raj satu peristiwa, bukan peristiwa biasa tapi peristiwa luar biasa. Di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa eta nu kitu ngaranna Isra. Naon cenah Bu? Ngade ulah misra. Lamun misra mah amis di jero. Aya deui comro naon? Oncom di jero. Lamun ibu-ibu cangro. Allahu Akbar. Di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa nu kitu ngaranna Isra. Di Masjidil Aqsa neras naik ka langit kahiji, ka langit kahiji, ka langit kadua, terus ka opat, nepi ka langit ka-7. Kangjeng Rasul berangkat ba'da Isa, datang nak satu acan subuh. Dipikir secara logika mual asuh, sebab perjalanan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa lamun ditempuh ku naik onta 2 bulan. Komo eta macana ka langit pertama, kadua, katilu, nepi ka langit ka-7. Berangkat ba'da Isa, datang satu acan subuh. Makanya ketika Rasulullah mendeklarasikan Isra wal Mi'raj, ada dari sebagian umat Kangjeng Rasul bahkan mamangna sorangan, bahkan mamangna Kangjeng Rasul Abu Jahal CS jeung Abu Lahab teu percaya karena Isra wal Mi'raj na Kangjeng Rasul. Cek eta tangkurak Abu Jahal, ieu Muhammad edan. Muhammad stres, ngaku-ngaku geus di Isrokeun, ngaku-ngaku geus di Mi'rajkeun. Muhammad ayo dah urang viralkeun ya Muhammad lamun zaman kuari teh mah nya. Ya Muhammad edan ya. Ayo urang lapor ke Abu Bakar. Siapa tahu dengan berita hoak tersebut Abu Bakar kembali kepada golongan kita. Cek tangkurak Abu Jahal. Eta Abu Jahal, Abu Lahab jeung dulur-dulurna datang ke Abu Bakar. Mang Bakar, euy,
naon siap pengikut Muhammad siap percaya ke Muhammad percaya iya Muhammad edan Muhammad stres Muhammad geus loba bohong edan kumaha stres kumaha dia manehna ngaku-ngaku geus diisrokeun ngaku-ngaku geus dimi'rajkeun di Masjidil Haram di Mekah ke Masjidil Aqsa ke Palestina di Palestina cenah naik ke langit pertama kedua nepi ke langit ketujuh berangkatnya cenah ba'da Isa datang satu acan subuh pikir baik usia bakar di Masjidil Haram baik ke Masjidil Aqsa lamun ditembus ku naik onta 2 bulan perjalanan iya Muhammad hanya ditempuh sepertiga malam ditempuh dengan waktu yang amat sangat singkat edan ya Muhammad cek tangkurak Abu Jahal eta cek Abu Bakar teh heuy Abu Jahal Abu Lahab dengekeun ku tangkurak dia andaikan ieu berita datang dari Muhammad al-Amin ulah pun di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa di Palestina neras naik ke langit kahiji kadua katilu nepi ke langit ketujuh berangkatna ba'da Isa datang ba'da subuh satu acan subuh keur lebih tikitu aing mah hendak percaya ka Muhammad sebab Muhammad teh utusan Allah subhanahu makana ayeuna urang rek nuturkeun saha percaya kana Isra wal Mi'raj berarti urang nuturkeun Abu Bakar Siddiq jaminan surga henteu percaya kana Isra wal Mi'raj berarti urang nuturkeun Abu Jahal jaminan neraka sebab paman ankarol Isra cek ulama sedap paman ankarol Isra faqad kafara sahabat manusia anu henteu percaya kana Isra na Kangjeng Nabi faqad kafara kufur lamun manusia geus teu percaya kana Isra berarti eta jalema henteu percaya kana kalamullah lamun jalema geus teu percaya kana kalamullah berarti jalema kufur murtad naudzubillah min yo makana terapkan, tekadkan, yakinkan dina hati orang tekadkan, terapkan, yakinkan dina hati anak-anak orang ayyajibu ala kulli mukallafin ayya'taqida anna Allah subhanahu wa ta'ala akraman nabiyahu bil isra'i wal mi'raji laylan fin nahwi salasi sa'atin au arba'in sa'atin au nahwi dhalik terapkan dina hati anak orang salaki orang pamajikan orang yakinkan bahwa Isra wal Mi'raj teh pernah terjadi ka baginda orang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo anu boga anak umuran 3 tahun 4 tahun tuh kurang titipkeun ka kiai na titipkeun ka ustadna supaya belajar ngaji kaedanan anak orang daraikeun mondok mah alhamdulillah minimal anak orang barisa maca Qur anak orang masantren ketika balik di pasantren di lembur kerengayakan acara Isra Mi'raj kerengayakan acara Maulid Nabi budak ngora budak pamuda kaharep-kaharepkeun inah maca rawi inah maca marhaba cenah ngaraji Quran sebab para jamaah sadayana punten kula pernah boga pengalaman ngisi acara ke daerah kidul turun gunung naik gunung sugan cekula mah eueuh lembur gitu dibonceng ku naik motor bandang geus ditalian ku karet jalan ge batu sawo gede hulu cek omong bohong nama cekula teh apalah mana ieu Kang caket waktu caket teh ti tadi cangkeng aing geus nyengsol gitu kan begitu datang ke tempat acara Masya Allah awak anu sakitu capek nak cangkeng anu sakitu nyerina hade kaubaran kunele jamaah loba ambalayah rame persis siga video tenda na loba mewah panggungna gede koskiu aya meja aya cai di ditu aya kuehan di dieu mah eueuh ieu mah keur misalkeun tamsil lah nya tuh ngen aya hanjakal naon hanjakalna budak pamuda eueuh nu maju kabeh sibuk ngoprek hap akhirna nu tawasul aki-aki
nu marhaba, nu macarawi, nu ngadoa, nu caramah. Ye aing nu caramah mah aki-aki kabeh bae. Atuh ibu punten ngaranna aki-aki titah maca hadiah puji ya hadratin nabiyil mustofa. Atuh aki-aki huntu tinggal nu aduh hiji geus ugat rek nyusul. Titah maca rawi aki-aki deui bae. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Lah tuh ngaranna aki-aki jing. Nu ngadoa aki-aki deui bae. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awalin mamat hajat aksol goyot. Lah aing itu kan dia mah acara yang ngagoyotan segala. Makana anak-anak urang umuran 3 tahun 4 tahun asupkeun ku urang ka pangajian, titipkeun ku urang ka kiai. Balik pengajian ditanya ku indung jeung bapana ceng, neng eta tiung mani bararase peci mani bararase. Ieu teh bapak punten, neng jeung aceng teh mantas diajar wudu. Oh, anak urang umuran 3 tahun 4 tahun geus bisa ngalaudu. Bungah tante, bungah urang ngajaran teu. Anak urang umuran 3 tahun 4 tahun geus nyahuan kana rukun wudu, batalna wudu, syarat sahna wudu, geus nyahuan rukun salat, syarat sahna salat, batalna salat. Luar biasa bungah tante. Anakna nu gede belajar ngaji geus bisa naon sia ceng? Ya sia mah geus banggotan sugan geus bisa. Geus atuh Pak, aceng mah geus bisa ngejah. Coba dijajal ku bapana. Abata saja akha dazar zasa syasa dan tada'adhafaqa kalamana wahala ayat. Jaho bungah henteu urang, bungah tah henteu. Anu lebih ngabungahkeun, anu lebih ngabanggakeun ketika urang keur engkak-engkakan sakaratul maut. Anak urang anu tadina teu bisa ngalaudu, anak urang anu tadina teu bisa maca Quran. Tuh anak urang kuari mah geus gua leledek, tapi bari saeun maca Quran. Aya anu jadi polisi, aya anu jadi tentara, aya anu jadi dokter, aya anu jadi pengusaha, tapi kabeh diajar agama, barisa maca Quran. Ketika indung jeung bapana keur engkak-engkakan sakaratul maut, anakna dararatang anu polisi maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Anakna anu pengusaha digigir celek diuk maca Quran deui. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim innaka laminal mursalin. Anakna anu tentara datang dari maca Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Sarua bae lagamna, sarua bae ulah mentang-mentang tentara maca Qur'ana. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Tetep make seni baca Quran. Alhamdulillah. Ketika urang keur mabok paeh, urang keur sakaratul maut, keur engkak-engkakan, digigir di kiri di kanan aya anak-anak urang anu maca Quran, anu pangmentakeun hampura ka Allah. Allahumma gfirli dunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Hosbe indung jeung bapak urang ngalepaskeun napas terakhir, anu mana eta napas terakhirna dibantuan kudu jadi anak-anakna, kudu jadi putra-putrina anu soleh jeung solehah ku kalimah-kalimah thayyibah. Malah mandar eta indung jeung bapak urang maotna teh maot anu husnul khotimah insya. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan urang sadayana kalayan berkah wasilah urang kumpul dina ieu tempat dalam rangka memperingati Isra wal Mi'rajna baginda Nabi
mudah-mudahan urang sadayana sing dipasihan putra putri anu soleh tur soleha, amin ya Allah. Hadirin kaum muslimin, hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Beribados moal tiasa panjang lebar cekapkeun sakieu bae, kurang lebih nanyuhunkeun lautan hampura bilih aya kata-kata pribados anu kurang berkenan dina hate para jamaah hadirin sadayana, ieu ulah kirang-kirang ka abdi ageng ngahapunten. Sakitu anu kapihatur kurang lebih nanyuhunkeun lautan hampura. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wa billahi taufiq wal hidayah wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.